Ahkamu nuni sakinati wa tanwini, hukum nun paeh sarang tanwin. Linuni intas kun wali tanwini, arba'u ahkamim pakhutabini. Fal awalul izharu qabla al ahrufi, lil halki situru tibat fa'tarifi. Ari hukum nun pae sarang tanwin sadayana aya opat bagian. Kahijina izhar, kaduana idgham, katiluna iklab, kaopatna ikhfa. Hamzun fahaun summa ainun haun muhmalatani summa ghainun khaun sadayana huruf izhar aya genep kahijina hamzah haa geung kadua katiluna ain kaopat haalit ari anu kalimana etagin ari anu kagenepna eta kho huruf izhar dinamian huruf halki wasani idghamun bisittatin atat fiyar maluna indahum konsabatat lakinnaha qismani qismun yughama fihi bighunnatin biyan mu'ulima ari hukum nun pae sarang tanwin anu kadua nanya eta idgham idgham dibagi kana dua bagian huruf idgham sadayana aya genep idgham bigunna eta anu kahiji hurufna teh aya opat sadayana iya nun mim wawu nu kaopat maca ilham eta kedang anggo guna ari bagian ilham anu kaduanya eta ilham bila guna ngarana maca ilham eta hanteng anggo guna huruf nate aya dua lam jengroh illa iza kana bi kilmatin fala tulgim ka dunya summa fin wa nitala dimana ayat nun sukun jeng tanwin sakalimah mayunan huruf nu genep maka hukum nate ulazi izgom kentapi maca nate kudu diizharkan seperti lapad dunia sarang sinuan eta dihukuman izhar izgom.